Shut up and sit down. Gitu lah. Oh itu ada ini apa ya? Headphone kamu juga sih? Headphone. Aduh. Tina baru tongkrongan, balik di kana tongkrongan aja baru tongkrongan. Mana pernah ngerasa kumanya? Orang pribadi orang kadang-kadang sok meroti kalau mau nongkrong yang baru dak mana orang kadang-kadang anjing era cing. Bener orang. Nah, Yang orang pribadi mah gitu. teh ulah ngari urang mah justru erek kanu kumaha oge urang mah hayu. Soalna suatu saat kayak orang pasti aya butuhna gitu. Jadi orang mah teu bauan. Bener jika aya nu ngontek kasih Urang mah aing baturana. foto aing tadi. Aya nu ngontek ke baturana si Asep mah diantep. Tuh siapa? Apa? Cik aing ge. Kan eta mah beda deui atuh. Oh, cek mana enggak karep ka dia ge asup zaman. Goblok. Kan eta mah kieu ya. Eta kumaha? Atuh pan mana cara dari tongkrongan dari Tapi kan eta mah anjing. Eta saya mah laki itu ja. nyaurang Kerja ngaca. Ngacana teh mentah pagawean ka urang. Sedangkeun aing sok si aya kumaha anjing. Anjing itu saya blok aku aja. Ya ulah gitu coba lo sok main blok cai anjing. Ieu mah mana keresahan mana di tongkrongan lah. Keresahan mana di tongkrongan naon sih? Anu matak mana teh? Anu matak anjing teh kieu tah gitu. Anu matak aya ngerentes kana hate cik. Da tongkrongan mana we lah. Sih maksudnya da tongkrongan mah media Happy. untuk bersenang-senang geuningan. Kadang-kadang tidak masalah rokok ge jadi diomongan jani jadinya teh. Barudak urang oh kitu. Oh. Oh. Tapi namanya mun ke nongkrong ngerokok digularkeun anjing teh aing rokok teh kabagean. Oh, nya eta masa eta makan maksudna naonnya. Sepele lah nu kitu mah. Jadi lain masalah nu kumaha nya. Heeh, nu serius gitu kan. Teu eueuh sih. Pokoknya be aja Soalnya lawan misalkan tongkrongan teu asik mah da urang mau nongkrong gitu kan. Da urang nongkrong teh kan urang hayang happy. Alus wae sih temu itu ngomong ngaji. Ngomong bener mantep wae. Emang da kudu. Buat yang klub juga kita mau ngasih tahu kita punya project juga ya yang baru Anggalheng, project Anggalheng. Oh, aing boga kalau kesah ya. Naon? Tentang tongkrongan. Tapi lain ku di tongkrongan anak, bro. Jadi ieu mah lebih ka si orang anu melihat orang. Heeh, kumaha teh eta? Misalkan ya, orang taruhlah kamari-kamari deket aja si A lah misalkan. Nah si A eta teh ningali urang beureun tiba usok nongkrong beureun nya. Jadi anak nongkrong. Nongkrong. Jiga nate nu teu boga pagawean emang heueuh pagawean tapi kan urang dirinya Lain bisa. jigana tuh, berarti lain jigana deui goblok teh mah. Heeh, tapi kan urang nongkrong sing lain sekedar nongkrong gitu kan. Ngide. Ide lah atau apalah. Sok ayeuna misalkan lawan misalkan urang teu nongkrong misalkan lain teu nongkrong kumaha euy. Jadinya inti nama dina tongkrongan eta teh urang Mun urang eueuh heula nya, mun urang eueuh di dinya gitu. urang di imah wae atau kumaha teh mah urang teu gawe atau kumaha kan. Di dina tongkrongan eta teh sok aya wae kitu picuaneun atau naon lah gitu atau ide-ide naon gitu. Dina nongkrong teh cuma nya si batur tadi si Mr. X ya. Si pandangan orang gitu, orang ningali nongkrong teh anjing pangangguran gitu dengan emang heueuh sih. Tapi di balik eta teh jadi manehanana mah hanya ningali nepikeun ka ngomongnya manehanana. Kamu ngapain sih misalkan nongkrong? Oh, awewe berarti nya. Awewe kan tadi ge. Heeh, awewe berarti. Maneh naon sih nongkrong cuma beli kopi 15.000 diamnya 15 jam tah. Orang ngomong gitu kan. Tapi kan teu kitu oge dina realita mah manehana cuma ningali dari
satu sudut pandang gitu kan. Jadi Sok ayeuna lawan misalkan kan jelema-jelema nu luhurnya model influencer kan. Taruhlah Ucup nu kana itu sok lamun ayeuna manehna teu nongkrong manehna mah kitu ayeuna. Mau bisa nyieun sesuatu. Soalnya emang di teu ge naon sih? Kan si tongkrongan itu sok aya naon nya paseuna gini ya. Mimiti anyar ngumpul, biasanya ngobrol ka ditu ka dieu, tapi kalila-lilaan komo geus menjelang tengah malam gitu kan, biasanya obrolanna teh nu rada menjadi rada serius, rada dewasa gitu. Dewasa gitu. Misalkan nyieun ieu gitu kan. Cuma anu kitu mah kan teu butuh di-publish nya. Teu butuh di-publish kan saha nu apal misalkan si obrolan eta teh masih keneh ngagodog suatu project misalkan tapi candi launching ke publik gitu. Moderasi itu beki penting teh ngobrolkeun teh beki dewasa we sih. Dewasa ngobrolkeun masalah kos-kosan, masalah ini ka Garut. Kedewasaan. Dewasa jadi dewasa teh bener-bener dewasa we gitu sih itu. Sok ayeuna urang teh nongkrong. Urang mah maksudnya si Arka mau aya tong borok itulah lamun si ieu teu rajin nongkrong urang mau diajak ada bawa ke tempo gitu. Dalam mencicing we di imah mah naon bisa diarahna gitu kan. Komo misalkan mana kurang isu-isu. Jadi ku zaman ayeuna namanya maksudna ku saumuran si Caca ieu mah sebenarnya lamun misalkan komo nu geus beres kuliah gitu ya sok bararingung gini kan. Ya urang geus beres kuliah kumaha nya. Lamun di pikiranku sorangan mah eta teh matak gelo meureun tapi kan lamun misalkan urang nongkrong sharing naon we nu bisa dijieun teu kudu langsung jadi minimal aya kahayang heula aya kahayang nyieun ieu masalah gagal henteu na da eta mah ngaranna oge mencoba jika kamari kan babaturan urang nya aya kamari maksudna manehna beres kuliah konsultasi bukan konsultasi sih lebih ka ngobrol-ngobrol masih acil lah geus nya terus acil ngobrol ka urang ka si Agi kieu bingung berenang ayeuna soalna posisina keur kieu nya tuh manehna hayang usaha anu geus pernah sih ieu kana clothingan kieu nya diarahkeun berenang nya nu ku urang apal jadi kan nongkrong teh emang tiba heula ge nya si stigma nongkrong teh ngan saukur ngobrol-ngobrol ngaler ngidul emang gitu tiba teu nyalahkeun cuma ku ayeuna mah kan loba maksudna wirausaha muda gini kan ya loba pengusaha muda anu justru dari tongkrongan eta teh menciptakan sesuatu anu pasti aya menghasilkan terus bisa manfaat yang jelema loba contohna kan nya event band kan eta di mana deui lamun misalkan lain ti tongkrongan heula obrolan sabab butuh banyak orang gitu mah gitu. Nu penting urang ngobrol nongkrongna jeung jelema-jelema anu frekuensi jeung urang. Lamun teu frekuensi mah percuma kan. Percuma ayeuna nongkrong jeung anu teu frekuensi mah naonan gitu teh. Kadang ngobrol ke urang ngobrol ieu si itu nanggapna kadang lain. Boro-boro gitu jadi sebenarnya mah amun naik nongkrong mah nya nongkrong bae sih bebas lah nya amun naik nongkrong teh model urangnya urang pribadi kadang-kadang mun asup nongkrong ka dieu meskipun urang maksa urang geus apal nya moal asup ka tongkrongan eta tapi urang ngan bisa nya ngarengekeun lebih ke menghargai lah amun kana asup kana tongkrongan model urang ayeuna asup kana tongkrongan maneh urang teh umur jauh gitu urang model urang yang si Agi kan geus puguh jauh umur mah nya jeung barudak si Caca mah tapi kan urang ge meureun bisa menyesuaikan meureun kudu kumaha gitu. Kan lagun kieu nya naon teh anu urang oge kan boga babaturan tongkrongan teh lain hiji. Jadi bukan berarti tiap tongkrongan pasti aya hasilnya henteu. Cuma kan urang teh boga babaturan anu ring hiji, taring dua gitu kan. Jadi otomatis anu ring hiji mah anu geus pasti nongkrong teh jeung si ieu pasti lila. Pasti ngabahas anu bisa menciptakan sesuatu gitu kan. Aya nu ngasa ukur nongkrong misalkan silaturahmi kan kada itu kan macem-macem gitu. Kan samodel urang ge nya nongkrong teh ayeuna jeung ring hiji mah otomatis loba ngabahas si heng tipi ieu ya soalna emang masih kena butuh banyak dikembangkan lah kan kudu digaroh deui lah banyak loba pisan garogan lamun lain tinu tongkrongan ya di mana deui
gitu kan secara orang-orang nanti aya nu geus berkeluarga, aya nu meskipun bujang tapi kan manehanana punya Kesibukan circle nu masing-masing. lain gitu kan. Jadi si tongkrongan eta teh bener-bener bisa menghasilkan sesuatu asal si naonnya si orang-orangna nya eta teh satu frekuensi jeung punya kemauan yang sama, tinggal dipilih we satu. Misalkan naon rek dibikin eta heula kembangkeun bareng-bareng begitu. Gitu kira-kira. Nah, jadi buat yang klub juga kalau misalnya kalian agak bukan agak sih. Kalau misalkan kalian minder sama kelihatannya kalau misalkan nongkrong kesadeli terus minder, cara banyak orang sebenarnya nggak usah minder juga ya. Asa B aja gitu lah ya. Iya deh. Maksudnya kurang tadi ngobrol lah nongkrong sadeli wae dah karena emang buat ayeuna namanya tongkrongan teh di dinya. Jadi lain berarti orang hayu we sadeli wae nyarita lain gitu lain. Jadi boga boga tempat tongkrongan cuman yang deket di daerah kita terus anu ayeuna emang lagi ramenya di sadeli gitu. Tapi kalau misalkan punya misalkan buat boga kumpulan tongkrongan misalnya barudak masing-masing misalkan mau nongkrong di mana aja juga boleh ya. Di Raja Pola tongkrongan sekarang banyak lah. Ada di Imsum, dia ada di Imsam yang di Jalan Raya Panembong ya. Dari Panembong terus aya HOBOG eta tempat ngopi terus sebelah Kang Pai aya Piro Kopi. Loba lah tempat nongkrong mah. Cuman nya meureun jang ayeuna porsina dina malam Minggu meureun nya anu pang etana nya ngarah teh BTOG meureun nya sadeli gitu. Dan kebetulan sadeli oge lain batur gitu terus emang aya project bareng oge jeung sadeli terus akhir tahun sadeli itu ngadain sadeli Got Talent. Jadi buat hang club juga kalau misalkan mau ikutan ada pendaftaran sih? Ada. Gratis atau follow aja Instagramnya lah. Masalah itu cuma yang mau sebelum Got Talent kan ada road to-nya tuh. Ada lomba latte art. Lomba bukan sih? Iya, lomba kan, lomba latte art. Sebelum latte art kan ada nggak tahu sebelum latte art atau sesudah Got Talent. Nanti ada anak-anak motor lah. Mau San Mori katanya. Freestyle. San Mori. Ada freestyle dinya di jero di kafe bisa beli. Ada San Mori sama anak-anak motor mana gitu, se-Tasik. Jadi kan iya mah kusawab tadi si Caca ngebahas tongkrongan anu maksudnya dipandang sebelah mata lah. Stigma goreng padahal mah kan urang sorangan oge si Heng TV Crew ieu kan macem-macem. Aya nu tadi kan foto terus dekor, seblak, terus ieu supplier, urang kanu perkaosan, si ieu kanu perweddingan. Kan sebenarnya mah lamun misalkan dibagi-bagi mah punya tongkrongan masing-masing. Gitu. Urang oge pasti boga tongkrongan jeung tukang bikin kaos, ieu punya tongkrongan di supplier deui. Tapi kan sabab balik deui ring hiji nama ada anger anu di orang-orang terdekatnya di daerah eta nya otomatis eta tongkrongan anu bisa jadi manfaatnya di dinya gitu. Tapi kadang benar oge anu tadi cek Caca, amun misalkan kadang-kadang batur mah nganilaina teh anjing si itu mah bisa teh nongkrong wah hungkul gitu. Kadang-kadang anu salila-lila kitu situ ulin wae iraha etana. Urang ge soalnya baheula pernah ngasain ge maneh mah kan misalkan ku baturan urang mau ku tetangga lembur si eta mah ayo hirup teh keluar wae. Carua meureun urang ge urang teh apa? Mang eta pasti gitulah. Pasti di teh ge soalnya urang baheula teh nyahuan urang baheula kumaha urang meskipun boro-boro ku baturnya kadang-kadang ku baturan geus eta mah ulina angin-anginan lah kadang-kadang gitu. Da tina angin-anginan eta nya alhamdulillah ku ayeuna urang teh boga proses gitu. Urang angin-anginan teh urang boga kenalan kaditu kadieu kenalan relasi leuwih loba gitu. Jadi marana teh nyahoan bahwa aing teh pernah jadi kuli panggul, pernah jadi kuli pangunan. Ya kan ari lalaki mah kan geus pugu kudu ulin mah sajauh-jauhna. Kusawab mih teu naon sih disebut peribahasananya? Teu kuper lah. Teu naon penting jadi
Jadi loba link gitu kan. Loba link gitu karena nu tadina urang teu apal gaul jeung si ieu urang jadi apa. Nah, gitu. Justru orang misalkan jeung ulin jeung maneh urang jadi apa, oh supplier ieu teh kieu nya mimitina kieu di kamanakeun gitu kieu tina kaos mulai tina nyieun kumaha, pun ka nyablon kumaha, pun ka jadi kaos dulu dikirimna ka mana gitu. Ngan ulah teh nepikeun ka macok hungkul gitu. Nu ulah teh eta hungkul. Macok kumaha maksudna? Macok teh maneh maehan usaha anu manehanana. Ya, ulah teh kitu hungkul sih jeung baturan mah. Ya, eta mah sih bisa terjadi lamun urang teu gaul jeung anu ring hiji teh ya. Misalkan urang gaulna jeung nu ring 3 mah ya. Misalkan kan ring hiji teh nya urang ieu. Taring 2, ring 3 kan otomatis jauh ya. Tadi nu ring 3 ieu teh aya misalkan bisnis anu alus tapi kumanehanana kurang bisa dikembangkeun. Tah si jelema anu di ring hiji ieu teh bisa wae. Kadang-kadang kan mawa ide anu batur gitu. Kadang-kadang kan gitu. Jadi amun dina babaturan mah nya sebisa mungkin ya masih sebisa mungkin ulah culas lah. Maksudnya da karasa lah teu ngeunah di culasan mah ayeuna maneh misalkan teh da mau bisa dipungkiri oge kadang maneh nongkrong di dieu ieu terus poe isukna di dieu. Maneh pasti diobrolkeun di dieu teh. Kadang-kadang gitu. Tapi nya aya sina tongkrongan emang aya nu kitu. Karena tapi kan balik di ka urang namun urang narima masa bodoh we diomongkeun naon-naon oge gitu kan kadang-kadang gitu. Tapi di balik masa bodoh eta tadi loba deui pamikiranna teh urang mun masa bodoh kayak sangkana kumaha. Urang kadang-kadang jadi bararingung sih ngaranna ge hirup lah. Hirup mah dibingungan beki bingung, diliaran beki lieur bener gitu. Cek bari wae dijalani. Kan bener pokona mah jalanan we gitu ayeuna. Nya ada orang kan model ayeuna nu alhamdulillahnya barudak kitu nya model urang meresep nempo si Adit boga usahanya boga dimsamin terus si Rama muka usaha sorangan. Si Rama ge kan muka eta henteu sakadar asal muka kan. Manehna ge angger balik di tina tongkrongan manehna geus ka mana beren ai geus kuduna waktuna balik mah balik. Nah, jadi si Heng TV ieu teh tah kieu maksudna tujuanna teh anu batur teu apal diobrolkeun secara santai di dieu. Jadi mih pandangan batur ka urang teh misalkeun kan sok aya we gini nah si eta tiba-tiba bisnis eta gitu kan. Di mana mimitina eta kan jelema teh teu apal kabeh gitu kan. Jadi mih pandangan batur kana bisnis urang teh bahwa bisnis orang itu emang geus profesional lah. Oh berarti bener si eta basicna emang geus apal tim mimitina kumaha. Jadi wajar lah mun ayeuna si eta muka usaha eta gitu. Lebih jelas, lebih bisa masuk ke si calon konsumen. Gitu urang aya kana. Jadi kadang-kadang kan amun urang nya urang ayeuna kudu ngajelaskeun kana perorangan kan asa teu mungkin gitu. Ayeuna urang usaha ieu, urang teh usaha ieu, mana ulah kitu. Kan bete sok kana beungeutna gitu. Nah, jadi amun ka dieu mun di Heng TV mah jadi lebih memperjelas lah. Iya, memperjelas bahwa si eta teh bakalan kitu, kemudian awalna si eta ngarintis usaha teh kieu. Jadi nya mudah-mudahan ku aya Heng TV ieu terus manehanana pelaku usaha eta asup kana Heng TV nu lain teh jadi arapaleun gitu. Jadi intina mah muka jendela. Jadi muka pikiran banyak orang gitu. Pikiran ulah pikiran negatif wae beureunya kitu nya. Eta banget Sandi. Terima kasih anjing. Thank you. Kasih Uus mah. Anjing, kasih Uus mah. Ini lebih ngeunah lah ngobrol sama misalkan mane tina satongkrongan ya buka keresahan naon wae sok we bawa ka dieu gitu mun keneh ngobrolkeun ka dia da urang mah lain di Corbusier lain penengah lain naon gitu nya kadang-kadang aya dina konten master nomornya ngobrolkeunna itu mah wah jauh mulu ini sakolana geus jauh urang sakolana ge naon gitu ngan bisa unggul nyamureun ngabejakeun tah bahwa si ieu teh si anu teh kieu si anu teh kieu jadi ieu media yang berceritana di dieu tapi bisa oge tah dibikinkeun kan ayeuna konten urang teh karek tilunya tah terus nu barusan diobrolkeun eta nu misalkan urang hayang nyaritakeun sesuatu keresahan satu orang atau misalkan keresahan satu tongkrongan gitu masalah bebas bisa ka dieu dibikinkeun lah ku Caca kumaha konsepna soalnya juara konsepnya bener
misalkan dianya barudak si Caca, Adit, Caca, si Wisnu, si Aca atau si Rifki misalkan Rifki, saha. di kadarieu ngobrol hayang nyaritakeun tongkrongan urang teh sebenarnya mah kieu. Jadi ngaran henteu stigma pandangan batur teh henteu anjing eta barudak eta mah bisa teh kitu Lah, si gaya baheula urang sempat disebutkan lah barudak gaya teh bisa jajan kan eta teh geus kurang-kurang mah gitu. Sok ayeuna kan barudak maksudna semodel si Rifki ayeuna kan manehna sok ngendos. Gara-gara naon? Kan misalkan nya kena tongkrongan. Si Edo bikin di launcingan tuluy kamar ngilu Ipan di Dewi Sartika Market kan. Tuh kan eta teh berawal hasil tina tongkrongan lah nya. Jadi tina tongkrongan kan menurut urang ge amun tina tongkrongan sebenarnya urang kudu pilih teh. Henteu sih cek urang mah. Henteu, pilih mah teu kudu. Tapi kan si tongkrongan eta teh nya bukan berarti urang teh misalkan ya urang datang ka hiji tongkrongan teu distrek jeung urang misalkan ya. Kan urang moal bisa langsung menghindar gitu kan. Tapi kan urang bisa masuk ka dinya tapi meureun lamun next nama urang ka dinya mah moal lele teuing lah bisa ukur wawuh we. Terkecuali meureun amun cek paribasana baheula urang ngosongkeun heula cai dina gelas. Udah gitunya. Jadi urang ngosongkeun heula pikiran urang anu bakalan urang teh urang kudu amun emang urang hayang asup kana tongkrongan eta nya urang teh berarti kudu wayahna gitu urang teh kudu bisa narimakeun lamarehanana. Da mungkin ayeuna 4 lawan 1 barudak hayang asup urang kan hese. Jadi ayeuna kieu kan bukan berarti urang teh bakalan terus nyamperkeun tongkrongan tapi batur oge nyamperkeun ka urang. Ta eta nu jadi masalah meskipun urang anjing urang kurang sreg sebenarnya mah jeung si eta kan urang teh moal mungkin diobrolkeun harita mana ulah di dieu kan piraku ek musir gitu. Tapi kan urang teh geus we sanonya sajalana satapa-tapa keur harita keneh wes urang emang teu pipilih ka babaturan cuma anu dibaturan ku urang mah nu bener-bener ieu sakirana jeung urang safrekuensi teh gini kan. Samudra urang nu baturan kan geus keburu barupa nu beda frekuensi ge loba. Batak lah pada bahasana. Cuma kan beda henteu nongkrong hungkul. Jeung urang gitu. Nya lebih pintar kumaha manage diri urang lah menurutnya. Kan urang moal bisa naon? Moal bisa ngarahkeun batur kudu juga urang kabeh. Moal eta mah geus boga moal bisa. Kadang-kadang meskipun loba lah nya nu katingali ku urang gitu. Meskipun sok aya nu maksa nya maksakeun mana teh kudu jiga aing gitu. Aing ge bener. Aing teh kieu kadang-kadang gitu. Nya manehna meureun mata kitu ge manehna ngarasa manehna bener, yakin gitu dina benerna. Tapi kan menurut urang mah beda. Can puguh sarua gitu. Kamu amun ngobrolkeun masalah agama anu ka itu urang mah ngarumasakeun jauh we urang bisa dibilang menghindar kana masalah ngobrolkeun kitu mah. Lain berarti urang tidak beragama. Ya lain berarti urang tidak beragama. Pribadi masing-masing we. Personal kita semuanya di atas. Ini kamu pinter. Sadiri. Nah, di urang lamun di tongkrongan mah emang dibecandain gitu. Mana itu tapi di tongkrongan bahan bulian gitu naon nya. Ternyata jadi masalah gitu. Orang resep nama teh dibully kalem we, tapi teh engke mah gitu. Teh soalna nya maksudna ngarah cair. Tapi kan masalah bulian eta ge urang teu dibawa bulian anu lain bully lah ceng-cengan doang lah nya. Kan kadang-kadang urang pribadi ya. Keur ngobrol tiba-tiba terang. Tengenangan urang pribadi mah pernah gitu nya soalnya urang keur jadi pembelajaran yang orang orang kerja nyawa posisi jelema apakah itu kerungsing apakah itu urang gidinya sarua urang ge urang pernah kagep lain kagepnya pernah kagep babaturan kusabab maksudnya si eta ge dina tongkrongan teh jeung urang teh heureuy teh geus jiga amun cepet heureuy kuli imahnya geus heureuy kuli we pokona aya pas harita teh nyaho urang masalah urang si itu keur pusing urang teh masalah udud hungkul aing masalah ududnya minta udud lah cenah kieu kan biasanya urang heureuy tuh hayang udud ku aing teh dialungkeun jauh kan emang heureuy nah kitu cek urang kieu lah mana laluan lain kita teh soalna manehna ge pernah anjing ka urang kitu gitunya urang teh hayang udud lah tuh cing teh bawah hayang udud anjing lain modal sumur hungkul kan
Ai dina belum siapa mau makan itu. dina tongkrongan biasa anjing tiba-tiba jepret aing kan ruas urang anjing nah kunaon cing teh ieu aing jadi tonyok teh aing Berarti si Mang Koprok mah aing tara kitu dah. udah bener karena emang gede bakatku deket ya bakatku deket lapisan gitu Tak, berarti salah nasi itu jelema anyar datang. lain anyar datang maksudnya emang keur nongkrong ieu mah posisinya keur nongkrong keur hareuy biasa entah si itu menang berita naon teh berita naonnya teh nyaho urang malah nya jepret aing ruas katenggel dong anjing cai kana sia kunaon aing langsung dibawa ka tukang teh anjing tadi sia cek aing dibawa ka tukang sia kunaon anjing hampur aing bisa aya salah gege anjing sia cenah sing harga itu aing teh keur gege aing kan teh nyaho sia keur boga masalah kan tah tina tongkrongan teh power teh kitu mata urang ayeuna mah nya bisa nempoh heula posisi jelema mereka keure teh ayeuna maneh tiba-tiba misalkan urang mereka urang anyarkeun urang mah kamari henteu mun urang si Iki tuh halo Iki si Iki nah tak curhat ke aing kan maksudnya jelemana resep heureuy nya maksudnya dina tongkrongan mah komo edan anjing aing mah heureuyna curhat lah ke aing ka aing teh apa ki cek aing anjing cewek gua Kristen nya terus aja aing teh tak aing teh geus teh si eta nya maksud teh di hareuikeun anjing kafir anjing aing teh wah anjing kumaha jeung ku barudak disupport atuh mungkin ngaraheun geuningannya maksud teh anjing kafir anjing teh aing teh kieu bikin kepundungna lah si Iki ya maksudnya tak apal kan aing tah maksudnya tidinya oge jadi urang kudu bisa nempoh heula ayeuna posisina ada kabeh ge pasti sarua ayeuna maneh mun urang keur producing maneh heureuy ka urang udah pasti kitu nya urang ge ayeuna ka maneh mun da urang ge nempoh heula heureuy kudu tapi ari jeung masalah cinta mah beda deui tah ulah di ceng-cengan gitu soalnya si sensitif we matak si eta nyarita oge emang percaya maksudnya ka ieu kumanehanana geus teu kawadahan terus percaya ka jelemana pampana eta geus percaya berarti percaya ka maneh tukur saumuran si Caca mah kan wah masalah cinta lagi kental-kentalnya lagi urang ingasaan 2 minggu teu keluar kamar aing ge masalah percintaan 2 minggu teu keluar kunci kamar di celo lain kerana enggak kunci keluargana keur nyaraba. Jadi ada masalah percintaannya. Mana mereka akhirnya kasih Iki ya entah Ki secara emang langsung isukna ge biasa cair deh gitu nya. Kan peda moodna si serius. Si mod si Iki na keur goreng lah keur aya masalah beurang aya aing ka di heureuikeun beurang. Nah langsung isuk si Adit ngomong Cas yo si Iki watir kieu nya aing pas ketemu papange nya aing ngobrol ki hampura aing bercanda cek aing sujud teh bisi sujud oh teh bisi sujud teh naon sujud tapi si Iki emang cocok mun Kristen tuh kan cek aing juga Yesus bro gondong pacik urang si eta tinggal make motor gitu motor anu roda 3 jadi si urang maka si Ripki pikir-pikir deui lah agama teh jadi soalnya cocok sih ente kita tanggal 25 dibaptis cocok nah nyet tapi mie rebus lah cocok iya balik karena agama masalah agama gitu ya teman aku masing-masing sih nya misalkan ayeuna si Iki nyarita meureun orang agama berbeda ieu misalkan kitu kieu nya eta mah balik di ka manehanana ya mun misalkan naik di jalanan ya jalanan urang ulah ribu lain amun si ari cek urang mah sok jalani tuh lain hal maksudnya amun naik di jalanan ya jalanan meureun konsekuensina meureun engke ka hareupna nya mudah-mudahan mah leuwih alus misalkan tes itu bisa asup bisa ngelokasi Iki pan isana cek urang mah kawin jauh keneh mah habok we eta masih urang teh kitu kan salila keneh urang maksudna masih keneh kieu lah masih keneh jauh nya mun porsina si Iki eta bobogohan eta teh udah geunana naon meureun kitu nya nya udah geunana mah si Iki loba anjing kebogohan kedurian kok sih mah loba kabeh agamana beda Hindu Konghucu segala otak bingung Kristen kakara jeung Kristen gitu lieur jadi nate jadi si Iki teh kayak agama naon nya eta mah kitu we nya atuh ayeuna si Sule ge kan nya Sule seorang Sule manehanana bobogohan kan eta jeung Kristen tadina tapi mun manehanana bisa mawana alhamdulillah kan eta pahalana badag bro anjing asli sok ayeuna si Iki mun misalkan heueuh jadi jeung eta bobogohan bener jeung eta nya eueuh lain eueuh lain gitu
nya anjing eta bukan kebisakeun anjir aing bangga banget ka si Iki. Aduh Ki. Bener eta mah asli urang. Anu nya si Iki beneran. Hah? Dicepakeun heula. Tuh Nya teu kudu dicepak anjing naon hubunganna anjing cepak mah. pindahkeun kana ieu. Anjing naon hubunganna goblok anjing. Ngeunah lah. Nya Jang Iki aduh ngerahin Jang Iki. Iki mandiri. Ngeunahinnya Jang Iki, Jang Sarkon aduh Jang Andi tuh ngeunahin ganti ngaranna jadi Jang kabeh nu marana namanya marana unggul Jang anjing Jang Iki. Itu ngaranna. Aduh Gitu we. Nya meureun kitulah nya pesan Jang maraneh meureun Jang henteu boge Pesan goblok. pesan teh kumaha saya teh pesan. nya lain pesan atunya ieu mah pengalaman pribadi. Itu pengalaman pribadi orang masing-masing ngobrol keresahan orang yang baheula meskipun nepikeun ka ayeuna ge sok aya keresahan mah anu maradog korek mun keur nongkrong aing sok rudet teh hing keur-keur Eta mah geus jadi naon nya. Kumaha nya? Kultur. Lah jadi eta boro-boro batur urang sorangan kadang sok mawa sorang era sorangan gitu. Mata lamun boga korek kajin jipo nu maha sakali. Jadi lamun leungit kajin ribut eta dimasalahkeun coba tokai 2000 leungit dimasalahkeun era. Paling kena jipo 500.000. Atau meuli korek anu badag geuningan badag karena disakuana nonjol ka tempo gitu dah. Anjing si usum. Anjing anu badag atau korek anu jang kompor panjang gitu. Panjang. Anu panjang. Oh ini cantik. Tanggalungkeun mana. Aduh. Ya masalah tongkrongan atau ketika masalah tongkrongan tadinya masalah dina masalah awewe, dina masalah salila jarau keneh lah ulah bikin kala ribut lah era lah. Ayeuna masalah tongkrongan dina awewe Tapi udah pasti ngasaan. Pasti. ai ngasaan mah geus puguh ngasaan kan hanjakala ca. Bener hanya hanjakala teh ayeuna Orang mah terjadi entah jakalnya. Jadi cerita. Nah, eta. Oh, jadi ceritakeun ka Salila budak. ulah nepikeun ka naon ke maksudna nu kekerasan anu berlebihan malah teu masalah. Kekerasan berlebihan. Yang misalkan nepikeun ka Nepikeun ka digang buka-buka. Nepikeun ka ditayang digang di bata anjing. Saha? Si ieu? Sia. Oh si ieu? Udah naon? Ya masalah we lah. Nepikeun ka kitu mah ulah. Ulah gitu tanya. Komo anjing satongkrongan gitu tanya. Masalah awewe ebut nepikeun ka di bata gitu. Kan teu lucu anjing. Jadi ayeuna ge tapi halus sih nya aya caritana gitu nya urang teh aya bedana lah aya plus minusna. Resep sih. Pasti resep. Dina tongkrongan mah amun geus ngobrolkeun masalah percintaan mah komo ayeuna mun datang ka dieu misalkan si Sarkon ngobrolkeun percintaanna wah kamari update na jeblak anjing dan aya poin teh seminggu kemudian tek nah, kok udah ganti lagi gitu. Komo mun ngobrolkeun hangit-hangit nu kamari di naon-naon geuning kan. Mana goblok? Aduh kan hangit-hangit. Anjing. Aing penting ngajemput ke Cepi anjing. Ih siapa goblok. Penting aing dahar. Dahar. Siapa ditanya gitu. Teu ku aing dihar was. Aing buat kamari pasangan terken angkel aing geus memek ngomong ge eta. Pul langsung ini serius. Tuh, cik aing. Cenah naon anjing kuali aing. Inte. Eta mah Cenah anu eta mah fantasi. Pugu ada dupan anjing gitu fantasi. Ulah anjing. Tapi teh aun jeung manehna meureun eta manehna nya hayang mencoba. Mencoba sesuatu yang tidak harus dicoba. Penting nu ngomong anjing ceu aing teh sia ge kumaha. Aing teh lamun misalkan ke di podcast ngomongkeun ieu anjing. Jadi ku aing di Aduh bahaya jadi loba sebenarnya bahan yang diceritain teh komo amun sebenarnya mun araja gitu mun daek lebih intens maneh ngobrol duaan atau opatan jadi bisa lebih terbuka gitu dan menobaan merah bisa kowe langsung game anjing garuk ngadat ka aing gini tadi dia untuk mun keur alus anjing coba mun keur butut sih ya didole wak waduk
berupa baturan. Macam-macam lah, loba lah baturan anu nya kalakuan macam-macam resep sih. Resep dah mana merenah kalau punya ngasaan boga baturan anu kumaha nya macam-macam lah nya. Jadi kan sakitulah. Jadi jangan sampai kalian menjauhi orang-orang yang sempat kalian sakiti tapi masih tetap bersama kalian. Baik lagi. Thank you. Siapa?